Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah kanca tepang di sarang Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga kanca sok ah. Madep. Ulah hilap kopi oge lalawuhna supados anteng kanca. Kumwae kasadayana kanca Abah nu milandep mikaresep kana dongeng Sunda. Sakuliah dunya pokona mah. Moga aya guna sareng mangpaatna. Atuh sate acan oge dilajeng Abah ngahaturkeun nuhun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama anu parantos masihan widi kanggo Abah ngadongeng. Ngalajengkeun ieu hanca. Mangga nyengakeun kanca. Waliwis Bodas. Yasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu sadayana kamari teh nembe dugi ka. Kenapa goloknya dibuang-buang atuh Bang? Sangkon ngaheh deui. Petalakuna es turing matak nambah-nambah panas hate nu jadi lawan. Kurang ajar bajingan. Mampus lu. Mat daro ngakeutak luncat bari nyamberkeun bedogna. Mireungeuh bedog mat item meceleng teh. Lain deui nungtun nafsuna. Omo barang ngadenge ucap-ucapan nu jadi lawan. Jelas maksudna ngahinakeun naker. Urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Paugin maksudna mah deuk ngagentak luncat pikeun yang hareupan Mat Daro. Tapi Mat Doclang rikat nyebrut ka hareupan Paugin. Bari ngahubatkeun bedogna. Geus kitu mah. Atuh Pak Ugin jeung Mat Doclang patutunggalan silih sabet ku bedog. Mat Doclang memang gerakanana garang naker. Dina subat sabetna teh es tuning matak seber menjadi lawan nu ngagunakeun gerakan naretas alas. Tapi Pak Ugin oge nu dina seuseuhanana mah teu bisa dianggap enteng. Sanajan bener boh gerakan boh tingkat pangabisana teu sahebat nu jadi adina. Tapi ari dasar gerakanana mah memang sahuluwotan. Pada Cimande. Ngan, ari Pak Ugin mah henteu terus ngaguru kaditu kadieu saperti simbar. Tapi dina prungna ayeuna nyang hareupan Mat Doclang. Kalawan tabis naker Pak Ugin geus hasil ngimbangan gerak panarajang nu jadi lawana. Atuh dina narajang. Gerakan badana teu wudu matak nyebarkeun hate. Da eta we geus aya sabaraha kalina Mat Doclang kapaksa kudu luncatan kagigir sarta ngajaul ka tukang. Pikeun nyingkahan seseket bedog Pak Ugin nu datangna ngan sakilat-sakilat. Mun teu rek kabeset beuteung, bedog Pak Ugin nyuruntul rek meulahkeun sirah atawa ngulawit nyampekeun congo bedogna pikeun nobroskeun dadana. Hiu. Direji kasempetan bedogna Mat Doclang nyarepet ti beulah kenca.
diincar beung Pak Ugin. Nu harita badana keur nyangeyeng ka bawa ku tanaga bedogda nu ngeplos. Tapi Pak Ugin memang bener-bener mangrupakeun hiji lawan nu kacida tangguhna. Sakilat parehna ngangsorodkeun suhu katuhuna ka hareup sarta terus ngajengkatkeun suhu kencana ngabarengan ngagilekna badan ka beulah katuhu. Bareng jeung celekna suku kenca. Hiu. Bedogna disabetkeun nu teu mis deui ngapeuleunterang kana bedogna mat doclang. Nu keur nyerepet rek ngahanca beuheung. Sabet bedog namat doclang leweng. Kulawit. Bedog Pak Ugin malik deui ka kenca. Jelas rek ngahanca iga burung namat doclang. Nu tumerapna ka mat doclang lain deui ngaranjugna. Kukituna gentak manehna narik deui suka tuhuna ka tukang. Bari ngabarengan gerakan bedogna pikeun nakis bedog lawan. Rokaya Pak Ugin oge geus ngarti. Nah, gentak manehna ngulawitkeun bedogna ka luhur. Prang. Daun cilimat doclang nu beulah kenca beunang disabet ku seseukeut bedog nepi ka rumpung pisan. Aduh. Mampus gue. Mat doclang ngagero bari ngagentak ngajaul ka tukang. Breh manehna neuleugeutih kulaweran kana bajuna. Aduh. Rebing gue kena. Mat doclang bari ngaragap ceulina. Memang karasa ceulik kencana semu-semu panas. Disangkana kumanehna mah ukur katodel. Lantaran ku seukeutna bedog nepi ka teu karasa yen daun cilina geus rumpung. Tapi lain deui ngaranjugna bat doclang. Barang diragap tetela daun cilina geus eueuh. Ret kana getih nu terus-terusan ngucur. Maradak leng bae manehna teu puguh dedeuleuan. Sedang badana geus mimiti lenyong kawas parahu nu kurang angin. Duh. Aduh, mati gue. Mati gue Bang Daro. Galeong. Gobut bae mat doclang namru. Terus bae ngusek ukur tembong napasna nu netelakeun yen manehna hirup keneh. Kancana ngusadayana puguh we. Lain deui tumerapna kamat daro jeung kamat item nu harita keur ngarepuk sangkon. Berobat item geus dicekal deui. Lantaran sabot tadi mat daro narajang manehna ngagentak nyokot di bedogna. Saterusna dak bae manehna maju deui. Sangkon dikoroyok keduaan. Nyepikeun sangkon mah ngajadikeun ripuh oge pang-pang namah nyang hareupan mat daro. Heukeur mah beunang disebutkeun tanaga masih keneh weuteuh katurug-turug mat daro teh tingkat pangabisana disaluhureun dulur-dulurna. Atuh teu heran lamun sangkon jadi kawalahan. Ayeuna terus mundur pikeun nakisan panarajang. Sedeng manehna ayeuna mah sama sakali teu dibere pisan kasempetan pikeun males. Kolebat. Bedog mat daro nyerepet di luhur deuk kahanca kana sirah. Syuk deui. Mat item nyurungkul dihanap deuk ngabudal badirkeun eusi beuteung. Kilap. Sangkon ngabalirkeun sirahna. Trang. Bedog mat item nu dianggapna leuwih ngabahayakeun beunang ditakis. Cerat. Sangkon maksudna mah rek ngajaul ka tukang. Tapi gerakan leun kenca mat item leuwih kesit ngarawel dampal suku sangkon. Sanyana mah gerakan refleks lantaran harita teh mat item ngajengjehe akibat benturan bedog sangkon. Tapi cukup pikeun sangkon mah ieu teh mangrupa gerakan lawan nu kacida matak ngabahayakeunana kana jiwana. Lantaran manehna saterusna gedebut nangkarak bengkang. Sirahna nu pangheulana ngapeuleutuk kana taneuh. Krebat. Bedog mat darso terus nyuruntul. Sirah sangkon nu jadi sasaran. Hiu. Cuma bedog mat item ayeuna nyuruntul rek nobroskeun hulu angin sangkon. Harita keur ngabongkang. Sedengkeun Pak Ugin geus teu bisa naon-naon deui. Iwal ti hareugeun. Lantaran kasurung ku kaleuwasna nu datangna dadak-dadakan. Antukna manehna kalah ngajengjen ka Sima. Modar lu. Mat daro ujub. Bedogna terus nyuruntul. Kodok lu. Mat item nyengir kuda. Sagabres-gabresen norobos jajantung. Kanca dangu. Sakilat. Kalayang. Bertuk, bertuk. Dua batu bareng datangna. Nu hiji ngahanca kana sirah mat daro. Sedang nu hiji deui ngahanca kana dadana mat item. Mun dibaledogeunana kalawan ngagunakeun tanaga anu sabongbrong. Sanajan sakuma tarikna oge. Tumerapna ka mat daro sarta mat item teh. Ngan ukur nyeri. Oge moal ngajadikeun kana gerakan bedogna. Tapi memang ieu mah sasatna dieusi ku hiji tanaga nu luar biasa hebatna. Nu teu bisa ditahan ku daya tanaga manusia nu ngan saukur ngandalkeun kakuatan raga badag. Nu matak barang beletuk oge. Dua badan manusia nu geus pada-pada ujub rek ngaleupaskeun nyawa nu jadi lawan teh
kadadak tinggararo bari ting jareng kang katukang kreong kebut mat daro jeung mat item dua nana ngabebengkam geus karuhan kitu mah korejat sangkon hudang manehna dua klik nempuan jirimna nu geus nulungan ka manehanna lantaran manehna yakin panenggor-panenggor teh lain dilakukan ku bapana. Aduh, mati gue tem. Mat daro bari nangkep sirahna, royong bae nyingkah ngajauhan. Geus teu malire di kasangkon, nu harita geus ngabadega. Gua juga konyol, Bang. Mat item oge terus ngoloyong nuturkeun mat daro. Kancadang, sangkon tetep ngajega ukur nuturkeun ku panenjona. Sedang Pak Ugin terus ngeteyep nyamperkeun anakna. Anehna oge kungsi nitenan, aya nu ting beletuk ngahancak lawan-lawana. Kungsi tadi teh luak liuk nempoan, tapi luput teu katembong jelemana. Sabot keur kitu. Kemudian mat docelang hudang bari humarurung. Red ka dulur-dulurna, koloyong dewe nyalamperkeun. Getih tina celina nu sumpung terus merebei puguh lain raheut leutik-leutik. Geus ngumpul ti luanana. Tengah lobakan di pamola, leos bae ari di tidinya. Lalempangna tae nu baleg, ting koloyong kawas nu meureu kucubung. Geus puguh mat docelang mah minangka nu pangripuhna. Les nu arindit geus teu katembong. Pecenghul teh aya nu bijil tina tukangan rungkun. Horeng teh Haji Sabri. Terus nyampeurkeun ka nu duaan. Geuning panginten Pak Haji. Wes. Jempewe kon. Tetela. Paehna Bang Bokek teh geuning aya buntutna. Geus puguh kisimbar jadi buron. Hayo deui ayeuna. Pak Ugin jeung Kokon kudu nanggung mamalana. Wayahna we ayeuna mah mari lu ka kuring. Sanu nyaho maranehanana bakal datang deui. Haji Sabri terus weh ngajakan kanu duaan supaya marilu ka imahna. Lantaran ku Pak Ugin oge geus kajudi kana bakal kitu pisan. Manehna teu nolak. Sanggeusna megahan panto imahna. Terus bae nuturkeun Haji Sabri. Sangkon atuh nya kitu deui. Bari hate mah masih keun hela lenyapan. Ari ras ku kajadian bieu meh-mehan manehna ngabatang. Kancadangu sadayana. Tubagus Marjan. Lain deui ngarasa bungahna ku ayana mat daro sadudulur. Nu cenah manehanna teh dulurna Bang Bokek. Sarta pada-pada boga maksud rek males pati. Sakurang-kurangna males kanyeri ka kulebetna simbar. Lantaran simbarna mah teu kapanggih. Harita teh. Sabalikna mat daro basa tas ngajorag Pak Ugin tea. Manehna teh nyimpang deui ka tempat pamainan. Kabeneran, Tubagus Marjan harita aya di dinya. Puguh, tadi oge geus didongengkeun ku si Barani. Yen aya nu ngaku-ngaku dulurna Bang Bokek tiluan. Kitu-kitu maksudna pangna ngadatangan kampung kepuh. Atuh barang rong heap oge, gancang ku Tubagus Marjan teh dibageakeun. Diwah aeh kawas nu heueuh mikasono. Mat Darso sanggeus nyahuan yen ieu jalma teh dununganna si Barani katut sabaturna. Paralak bae manehna ngadongengkeun tujuanana. Pangna jauh-jauh ti Betawi ngadatangan ka kampung Kepuh. Malah lalampahan nu kakara cikeneh kalakonan oge ku manehna dicaritakeun. Kabeneran cenah manehna bisa manggihan dulurna si Simbar kadua alona. Ngan mata kanjakalna teh terus malabur. Atuh eta mat docelang nepi ka kaleungitan daun ceuli kencana. Wawadulna teh cenah dibongohan ku anakna si Ugin. Nanya eta kaburu malabur. Munseg teu jadi cirmah, piraku teu diwajak duanana. Kancadangu. Puguh perlu pisan keur nambahan batur. Atuh pok bae
Mat Daro sadudulur kutu bagus marjan ditawaran gawe. Perkara rek males ka nyeri kasimbar katut dulurna. Memang eta teh geus jadi rancangan manehanana. Urang babarengan we cenah sakalian tumpur ludeskeun. Nyepikeun Mat Daro atawa Mat Item sarta Mat Doclang. Jadi leuwih atoh we nu aya. Eukeur mah sasatna jadi nambahan tanaga katurug-turug deh. Maranehanana bakal mareunang kauntungan. Sedang ari pagaweanana kacida entengna. Pirakaning oge nagihan sewaan tanah atawa nagihan nu baroga hutang renten. Atuh ari pagawean sapopoena mah cenah cicing we di tempat pamayanan. Nalingakeun nu ngaradu sarta bari mungut sewaanana. Nu matak dina nyanggupanana kana pangajak tu bagus marjan teh maneh aget naker. Kanca dangu sadayana. Simbar mah nu harita keur aya di kampung Klari. Saeutik oge manehanana teu boga sangkaan yen nu jadi lanceukna sarta alona. Sasatna ayeuna teh jiwana keur pada ngancam. Memang ari kahariwang mah aya eta oge. Tapi ngan ukur ngarasa rempan. Bisi raja kayana dijabal deui ku tu bagus marjan. Saeutik oge manehna teu nyangka yen nyawana Pak Ugin katut sangkon, kutuan tu bagus marjan teh memang dibutuhkeun oge. Numatak manehna teh ongkoh-ongkoh we ngadedempes di kampung Klari di mahna Bang Arma. Harita ge, sareureuhna magrib, sakumaha nu geus dibadamikeun ti beurangna tea. Simar jeung Bang Arma geus dirajut tarurun ti imah. Tatebuhan banjet dina irama ketuk tilu geus kadenge nurungtung nu ditabeuh di buruan imahna keson. Sedengkeun nu rek lalajo geus ngaleut ti ditu ti dieu. Komo kangaranan bujang jeung lanjang mah maneh teu sirikna maridang pagandang-gandang. Sugan we atuh alatan lalajo banjet saterusna bisa pacantel hate pakait ati nu ditungtungan ku usikum kabare nyungcung. Rek nepi ka nu dituju. Simar jeung Bang Arma papisah sewang-sewangan. Ku kitu teh mah. Kapan geus asak pasini? Bisi papangih jeung usung esangna toke buntong. Nyaeta si Badar, si Dupak, si Pokek katut si Panggung. Upama seug perlu ku disinghareupan teh, kapan rek bari demit? Pangpang nama supaya dirina Simbar ulah nepi ka kanyahoan. Srog ka tempat raramean, jalma geus noyek. Nu dihareup cari ngogo, sedang nu ditukang mah rajeg bae narangtung. Geus ngamimitian ronggeng-ronggeng teh ting rengkenek bari ngarawih. Sorana cukup halimpu ngageleser kana ceuli. Tacan aya nu ngasupan. Ukur kitu we nu lalajo teh mojeg bari ting saruit. Simbar mah sabrehan oge, joyo apa we? Yen eta ronggeng-ronggeng teh nu ti heula ditanggap di imahna Haji Sabri tea. Sabot Simbar keur anteng neuteup ronggeng-ronggeung nu keur ting rengkenek. Atuh ceulina bari dengdek-dengdek we ngadedengkeun kawihna nu memang karasa ngeunaheun ngageleser kana ceuli lagu awi ngaramat. Naana reok teh nu lalajo sakitu ngentepna teh ngadadak rebah ngencang atuhu. Teu beda we tinu disuruduk ku badak. Boguh we ulah boro-boro pikeun ngabadanan. Dalah pikeun manehanna oge sasatna nu nempokeun ti kaanggangan. Lain deui ngaranjugna. Ari reteh kabireungeuh paingan da aya nu nyuruduk teu beda we ti Bagong. Ana heg teh dititenan. Orang hiji lalaki nu dedepe rubak kagigir. Dituturkeun ku babaturanana tiluan sarta mun dititenan mah dangdananana. Masalah deui eta jalma nu opatan teh kaasup kana golongan jagoan. Ku kituna yotak gue Simbar boga sangkaan yen eta nu didepe teh pasti nu disebut si Badak tea. Sakumaha nu geus didongengkeun ku Bang Arma. Mana barang anyar teh keson euy. Cingan geura kaluarkeun. Dewek geus hanggeur naksir yeuh. Musa urang nyorowok. Tayalian ti Badar nu minangka gegedugna. Bade sun ke sekedap deui. Antosan we nun. Keson males nyorowok. Badana madep kapal bah si Badar.
sabaturna. Mah kason. Nitah ngadaguan si Leng teh karewek. Wani magak euy kana kahayang dewek. Si Badar nyorowok deui, manehna ngajega gigireun si Dupak bari muril-muril kumis. Sanes magak nung. Mung nuju dangdos keneh, kes kedap deui nun. Keson teu tinggal tirengkuhna. Ku kituna mah, hatena geus ditapuh ku kasieun. Sanggeus nyarita kitu, heg keson teh kekeprok. Anak kurunyung teh aya nu datang ti jero imah. Bus ka Pakalangan langsung terus ngarengkenek. Sakur nu lalajo teh tae nu lemek tae nu nyarek. Es tuning jempling teu kecat teu kecet. Ukur kadenge napas nu ngahegak semu-semu ditahan. Mireungeuh nu anyar datang teh. Eukeur mah ngora keneh. Rupana pangmencerangna turug-turug dina ngigalna oge memangna panghadena. Ieu euy, Kason. Barang anyar teh. Si Badar nyorowok. Tapi ari panonna mah jongjon neuteup bangun moho. Bari tikoro lok-lokan kawas lak-lakan hayam kapanasan. Sumuhun nun. Nyangakeun di kabodoanana. Keson emalan. Wis. Aduh ieu mah teu meunang dilalajuan ku sejen euy. Kudu ku dewek sorangan Keson. Aduh bak. Ibadar seterusnya nyarita ka si Dupak. Siap euy. Ieu mah hancangan dewek. Nu sejen teu meunang pipilun ngicip-ngicip. Mangga kak, mangga. Si Dupak bari jelang luncat ke tengah Pakalangan. Dan caparah deui, ronggeng anyar datang nuker ngarengkenek teh. Rigidik we dipanggul. Tulung. Nyeronggeng ngoceak reuwas, saterusna teterjelan hayang leupas. Atuh Keson ngageuwat muru, maksudna mah rek ngahalangan. Tapi sakali disigeung oge ku si Dupak. Keson teh nepi ka maceleng ngajengjehe di luar Pakalangan. Oguh we, kaayaan di dinya teh jadi ngadadak ribut. Ronggeng lalumpatan ka jero imah, tatabeuhan ngadadak eureun. Ukur sora manusa we recok teu puguh kadengena. Ngabarengan koceak dengekna Nyi Ronggeng nuker dipanggul ku si Dupak. Bari saurang oge taya nuwani nulungan. Simbar harita lalajona memang rada anggang tinu loba. Lain deui ngarasa gemesna barang mireungeuh tindak tanduk si Badar sabaturna. Kusiwal manehna ngaluarkeun jimpo madrasna. Pikeun nutupan beungeutna. Geus kitu curelat, pedesat. Dina gerakan sairan nyabet. Gapruk. Nyi Ronggeng direbut. Hiu, beureup bangbaraan. Seruduk. Duk. Kanca dangu sadayana. Si Dupak nugeus kakoncara tukang teteumbrag. Dumeh ngabogaan tanaga nurosana sataning gajah. Teu burung we, manehna ngakeblak nangkarak bengkang. Bari ngagerung ngaluarkeun sora nu matak ngeundeurkeun jajantung. Manehna teu mangapulia narima benturan peureup Simbar nu tumerapna teu beda we ti gempuran ombak sagara. Si Badar, si Pokek, katot si Penggung. Sajongjongan mah arolohok mata si Meuteun. Ngarasa kaget ku wewasena Simbar nungan sakilat naker nyabet Nyi Ronggeng tina panggulanana si Dupak. Si Dupak nguruduk ngagunakeun tebragan. Kalah ka dipapag ku peureup nu buleudna teu beda we ti jeruk bali gedena. Nu ngajadikeun si Dupak badana geblag ka tukang teu beda ti caringin rungkad. Ai. Aya buta edan heuleu. Si Pokek nyorowok bari jleng manehna luncat sarta nyamberkeun peureupna ka Simbar. Simbar cingeus, rikat manehna ngagilek bari nakis. Tapi lapur, leungeun si Pokek sakilat naker ngejetna ditarik deui. Sabot kitu, hiu, leungeun si Pokek nu sabeulah deui diheumbatkeun rek mepeg cukang irung. Simbar ngagilek deui bari satekah pola ngarawel leungeun si Pokek. Tapi teu kira-kira Simbar ngaranjubna. Lantaran nuduk ditewak teh ngadadak leungit. Sarta nyaho-nyaho joyo cekuk we. Leungeun si Pokek nu hiji deui ngahancak kana carehamna. Tacan ge Simbar bisa naon-naon.
Perep si pokek geus ngajeguk deui. Nu antukna mah terus perep si pokek teh bukbek ngahujanan kana beungeut simbar. Teu beda we tinu keur ngadulag. Nu pikeun simbar mah ngan ukur bisa nakisan ku leungeun sabeulah bari teu hasil lantaran leungeun nu sabeulah deui teu bisa digunakeun. Puguh keur dipake manggul Nyi Ronggeng. Nu akhirna simbar ngan ukur ugag igeug jumari jeug bari pakupis teu puguh. Eukeur mah ngarasa kagok kun dipanggul. Nu ngajadikeun gerakanana jadi kaku. Turug-turug tonjokan si pokek teh datangna ngan ukur sakilat-sakilat lantaran leungeuna pondok. Ieu pangna disebut si pokek oge. Dumeh leungeun-leungeuna parondok. Nu ngajadikeun tonjokanana hese pisan ditakisna. Hehehehe. Aya doger buta terong euy. Si pokek ngahehe bari terus ngahujanan ku panonjokna. Bang Arma, nu harita memang teu jauh nempokeun. Lain deui ngarasa bingungna. Barang mireungeuh simbar kawas nu geus taya dayana. Kaharti kituna teh lantaran beurateun ku momot nu keur dipanggulna. Rek nulungan paur ku Balukarna. Da geus tangtu manehna bakal kanyahoan ku si Badar sabaturna. Tapi upama seuk diantep ngarasa hariwang sok sieun simbar ku Maonam. Mangka-mangka si Badar jeung nu duaan deui geus ting keteyep nyalampeurkeun ka simbar. Tapi antukna mah ku si Wal manehna ngaluarkeun jimpona rap dipake nutupan beungeutna. Pelesat bae narayang si pokek. Cipron. Peureupna asup dayak-dayak. Kebuat bae si pokek namru. Kadieu kakuringkeun sim. Bang Arma bari ngarebut Nyi Ronggeng tina panggulan simbar. Jerat kan rada poek. Tapi si Badar sabaturna teu cicingeun. Ngakeuntak manehna kadua si panggung ngudag. Tapi ngadadak. Kadebat. Teu beda we ti kalangka ngahadang jajalanan si Badar jeung si panggung. Tuk-tuk. Disusul ku sora ting peletuk. Dituturkeun ku tinggal bruna badan-badan si Badar jeung si panggung keuna ku panarajang nu teu disangka-sangka. Ngadenge nu ting gedebut tukangeunana. Bang Arma ngarandeg sarta ngagentak ngalika tukang. Ari breh teh kaget pacampur jeung atoh. Nu ting gedebut teh horeng si Badar jeung si panggung. Sedeng hareupanana ngajega dua jelema nu sareretan oge geus apal. Nu saurang adina pituin nu ngaranna Bang Kampret matuhna di Bekasi. Sedeng nu saurang deui mah Babah Sangkuy sobat medokna nu matuhna sarua pada ti Bekasi. Kabeneran harita teh Bang Kampret jeung Babah Sangkuy daratang ka Kampung Tari. Jelasna mah rek ngaranjang ka imah Bang Arma. Arinditna ti Bekasi mah isuk keneh naker. Reureuh heula di Karawang di dulurna Babah Sangkuy. Memang maksudna oge maranehanana teh ka Karawang. Terus ka Klariso teh ieu mah perlu kasambut sunat kalampah. Keun tamba lengkah ka piceun. Goreng temen kasebutna mun teu diteruskeun ka Klari pikeun manggihan Bang Arma lanceukna Bang Kampret. Datang ka imah Bang Arma. Nu aya teh ngan pamajikanana. Cenah Bang Arma teh keur lalajo banjet di imahna keson. Atuh terus bae Bang Kampret jeung Babah Sangkuy arindit ka imahna keson. Maksudna rek nyusul Bang Arma bari sakalian lalajo banjet sakeudeung mah. Nepi ka nu dijug-jug kasampak teh keur raribut paciweuh lantaran Ronggengna aya nu ngarawu. Kungsi harita keneh oge Bang Arma teh katempoeun ku Bang Kampret. Tapi lantaran Bang Kampret kasengcerem ku polahna si pokek nu keur hantem ngahanca simbar. Manehna sajongjongan mah ngajanteng bae nempokeun. Sabar keur kitu, sakilat ka bileungeuh Bang Arma narajang ka si pokek. Bari ngarawu si Ronggeng tina taktakna simbar. Nu saterusna dibawa lumpat sarta terus diarudag ku si Badar jeung ku si Penggung. Nu pikeun Bang Kampret mah jojol ka judi we. Yen nu ngarudag teh pasti lawan-lawanna Bang Arma. Mikir kadinya, tanta parah deui sabrut bae kuduaan dibaruru. Si Badar jeung si Panggung dipotong di jajalananna sarta sakaligus terus dihanca ku timpugan-timpugan nu lain deui hebatna. Nu Balukarna si Badar jeung si Panggung ngajarongkeng. Sageprakan mah teu walakaya. Tapi kanca,
Hubuhan itu yoge dina soal kekuatan mah geus teu kudu disangsrikeun deui. Leuwih-leuwih si Badar nu daya tahana aya onjoyna ti antara babaturanana. Ku kituna, delila oge geus pating korejat harudang deui. Ret kana duaan, nyal bae nafsuna bijil. Ngarasa gemes nu lain dikieuna. Ngaran-ngaran jalma nu teu wawuh, jol-jol narajang ngabongohan. Aih. Mangkruk ti mana itu ha? Tegugur teu angin jojol narajang we ka aing. Si Badar bari nyeureudeg ka Bang Kampret. Lelewana estu ninggarang naker, nandakeun sugih ku kawani. Nya ieu deui. Si Kurup teh kawas rek ngajago ha? Hayang disunatan sia ku aing. Si Pengung bari nyeureudeg ka Babah Sangkuy. Amarahna oge teu beda we ti si Badar muntab-muntabna. Asana teh ku teu pupuguh. Gado nepi ka asa nyengsol. Sok sanajan nu narajang ka manehna teh teu karuhan saha-sahana puguh datangna sakilat naker. Lah, ulah ngalobakeun bacot sia. Naon bakuna pangasia ngabari rancek aing. Bang Kampret oge ketakna mah teu eleh geleng. Giler sareret ka Bang Arma kabireungeuh beungeutna ditutupan ku walun madras. Ku kituna geus teg bae. Tangtu Bang Arma dina nyang hareupanana nu jadi lawan teh bari nyamunikeun beungeutna supaya ulah kanyahoan. Hayya, ayo, lu jangan cerewet. Kalau lu alik potong kulub, siau giliku tunging solbana ku awe. Babah Sangkuy ngahualkeun, maksudna mah sorbana si Penggung rek dipotong, rek dibuntungkeun semet gegeretna. Aduh. Bajingan loleng sia. Wah ni sia teh ka aing. Si Penggung lain deui nafsuna, boga rasa diheureuyan, make rek dibuntungkeun bobogaanana. Ku kituna, tanta parah deui sabrut bae, narajang ngasupkeun jurus-jurus nu memang teu saeutik bahayana. Aik, ciat. Babah Sangkuy sakirat luncat ka gigir. Cerat, manehna nyamberkeun sukuna kana pigelang leungeun nu jadi lawan. Tapi si Penggung, awas naker kana pibaleuyeun. Sakilat manehna ngulawitkeun leungeuna deuk dipake newak dampal suku. Rokaya, Babah Sangkuy oge gerakanana memang lingas naker. Kentak sukuna ditarik. Langsung digenjotkeun kana taneuh. Pedesat, badana ngalayang saibas dada bari nyamberkeun dua ramo kencana dina gerakan colok mata. Ngan bae, si Penggung oge lain lawan atah-atah. Mireungeuh gerakan nu jadi lawan bener-bener matak ngabahayakeun. Sakilat manehna malikeun badana ka katuhu. Ngabarengan suku katuhuna ditarik ka tukang. Habab, gerakan colok mata dikeudrig ku teungeulan dampaleun kenca nu disangigirkeun. Bareng jeung eta strong suku katuhu dipajukeun marengan peureup katuhuna nu atius deuk dipake nobroskeun ka kemplong nu jadi lawana. Nu kadudukan badana keur ngalayang sarta semu-semu malang hareupeunana lantaran gerakan colok matana geus hasil bisa digagalkeun. Tumerapna ka Babah Sangkuy, lain deui ngaranjugna. Lain bae gerakanana geus bisa digagalkeun kalawan sampurna ku nu jadi lawana. Tapi kadudukan manehna ayeuna nu kaancam ku gempuran peureup lawan. Numunkeuna teh ulah-ulah kekemplongna bakal tobros sarta iga-igana bakal amuradul. Kukituna kalawan tapis pisan, rikat manehna ngaragragan badana dina gerakan si kacoa nyebur laut. Sedengkeun leungeun katuhuna diwangun buntut bayawak ngaheat dihandap sarta saterusna jebrod kana bincurang si Penggung nu balah katuhu. Nu balukarna si Penggung ngakuak sarta badana ngoleab ka tukang terus ngagedebut nang karak bengkang. Kanca dangu sadayana. Sedengkeun si Badar harita geus hojah patutunggalan jeung Bang Kampret. Tadi ge barang si Penggung narajang ka Babah Sangkuy. Manehna sabrut bae ngirimkeun panimpugna ka Bang Kampret. Tapi teu sagampang ijiranana. Bang Kampret teh kakara ku sageprakan oge geus bisa diijir. Yen pangabisana teh lain jore-jore. Gerakanana kacida lingasna hese pisan ditembus ku peureup buleud. Samborong ngaranna Bang Kampret. Dadina suat siepna teh teu beda we tilalai nu kakara liar tina liangna. Bajingan sia. Sadayan rudat ledot oge. Moal burung tadi gedrig dahulu sia teh. Ku ani ngalawan si Badar mah. Sarua bae deuleu jeung nyebakeun hayang di panjara.
Si Badar bari nyebrutkeun deui peureupna. Bari hate mah kacida ngarasa pusingna. Lantaran timpu ganana ngan poos jeung poos bae. Nu jadi lawan teh main atar, ngagunakeun gerakan ngagempur terus mundur. Dina bangohna ngagendak narajang deui. Sok padahal manehna oge tacan kungsi kabeunangan kunu jadi lawana. Edah. Napa ngerasa teh jadi naon sia teh ha? Bang berokan teh nu sia. Bang kampret sakali ieu mah teu luncat. Tapi manehna ukurna gilek nyerong. Ngarobah kuda-kudana ngabarengan robah posisi badana. Lol, teureup si Badar nu bang baraan teh ukur nobros angin. Hiu, panimpung bang kampret rek ngahancap geulang. Tapi si Badar rikat nyelepkeun leungeuna ngabarengan suku katuhuna ngangsorot ka hareup. Srog deui suku ejana ka hareup bari muka tilepan leungeuna. Nu saterusna heat rek ngahancap beuheung bang kampret. Kudampal leungeun nu disanggigirkeun. Tapi bang kampret ngakeuntak nyengeyengkeun badana kabelah kenca. Bari ngabarengan suku katuhuna maju salengkah. Kilak ngenca. Hiu. Bu. Tenggelan leungeun katuhuna geus teu bisa disingkahan deui ngahancak pundukna si Badar. Si Badar kawas ngabeten bari panona ngaburilak ka luhur. Tapi kanca tetela manehna teh ngabogaan daya kakuatan nu matak ngagetkeun oge. Manehna ngarempeyek kawas murek namru. Tapi sakilat manehna malik ka katuhu kira-kira 15 derajat. Ngabarengan gerakan leungeun kencana ditilepkeun ngabangun siku. Langsung dibadugkeun nu teu nyalahan deui ngahancak beuteung bang kampret. Bareng jeung ngaheungeuna bang kampret, bari badana semu-semu ngojurung kunung persis dina gerakan ucing mangih kasieun. Si Badar ngagentak cengkat, bari hiu ngahembatkeun leungeun katuhuna nu teu mis deui ngaceprod kana gado. Nu teu merapna ka bang kampret, lain deui ngaranjugna lantaran teu disangka-sangka nu jadi lawan teh bet kitu pamolahna. Geus puguh angenna ngadadak nyelek akibat benturan kana beuteungna. Hayoh deui, ayeuna dipindo gadona ku peureup buleud nu teu beda we ti beusi teu asna. Tapi sanajan kitu, manehna masih keneh bisa ngolebatkeun badana. Ngejat kana anggang. Lantaran kabireungeuh lawana teh rek ngahanca deui. Nama ke ngejat kerun. Si Badarnya kakak. Suka hati. Mireng nu jadi lawan. Tiba baranting. Alah. Montong maka gede hati setan. Bang kampret. Bari nyebrutkan perepna. Ngabarengan. Ngeplesat dina gerakan. Sairan nyabet. Bogu. Weh. Si Badar lain deh ngaranjugna. Barang mireng gerakan nu jadi lawan. Ngan ukur tembong ngolebatna. Tebeda weh. Tika langkang. Kakarage maneh nak ngajengkat rek ngejat pikeun nyingkahan panarajang peureup bang kampret. Nu gedena meh sarua we jeung jeruk bali. Tapi ngakeucrot manten kana carehamna. Nu pikeun si Badar mah tumerapna teu beda we tinu dibentar gelap sayuta. Manehna kontan ngagerung sedeng badana geus teu bisa ditahan deui ngakeblag ka tukang. Bari jeung ka ayarna geus culang-seling. Lir nuker katerap ku panyakit tujuh kuriling. Ayo, urang deui sasalan. Lamun nyata sia jago. Bang kampret bari ngajega nyang hareupan nu keur ngabebengkang. Si Badar bari kusah koseh rek maksakeun hudang. Memang daya tahana mah kaitung kuat oge. Lantaran mun tumerapna kana sajen mah can puguh bisa usik deui. Penggung. Si Badar nyarita pegat-pegat ditujukeun ka si Penggung. Marita geus jojoh deui keur rebut hurip begalan pati jeung babah sangkuy. Kanca dangu sadayana. Si Penggung barang adenge pok-pokanana si Badar. Nu kumanehanna mah geus kaharti deui. Yen eta teh hiji parentah nu geus tasing deui kumaha kudu ngalaksanakeunana. Ngagentak manehna luncat ka tukang ngajauhan tinu jadi lawan sarta tanta parah deui. Korowok bae manehna ngagero tarik naker. Au! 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 Heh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 
Aduh, kanca. Cak, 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 cak. I carita urang pungkas heula kancanya. Insya Allah enjing jaga ning geto. I hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina. Widi Gusti masih kena dipaparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. I carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.